Bapak Kapolri, Bapak Kapolres, malah memolot kau cek. Sabotase ya. Bapak naros nama. Padi teh di narana kami eling hari goyang karang 32. Jalan deui doa di tadi. Oh, kali-kali. Kapan kebersamaan teh, kemanunggalan teh. Persatuan kesatuan teh kudu dikokohkeun kali-kali ayeuna sarombongan ieu geus bersatu. Perubahan dewek gareng kenek tenang disada gamelan pun kitu. Sinen ngagigi hartina teh. Manunggal jadi lagu disebutnya. Cobalah. Bagus, kurang teh geus karolot euy. Rarasana teh barudak keneh heureun. Sang kirang geus arincuan teh sia teh. Tukang alok mun buyut kan. Heuh, kitu. Geus garanti bulu. Geus ngararas dina ayam. Bina-bina teuing sia teh. Isin kepada Ros di Kabumi akan. Hah? Isin kepada Ros Kabumi kan penyerangan pada Ros. Pada Ros. Heeh. Eta ku kituna euy. Bapak Kapolres oge dina dinten Sabtu kamari teh sumping ka itu ka Raja Bango. Bejana cenah dewe ka itu padahal eta ka itu. Gol ka Singajaya. Heeh, maksudna mah kirian kaping. Kirian Ngalamar. Nyaeta dina raragami eling hari Bayangkara anu ke-62. Ayeuna mangsana di dieu. Tadina mah pan Kapolda di wali sumping ka dieu. Mung rupina aya tugas dadakan gitu ka Jakarta. Aya tugas ke Jakarta ka Mabes. Nya. Coba urang barengan we dina waktu ayeuna mah ulah rek pakia-kia, ulah rek pagirang-girang tampian. Mun aya naon-naon musyawarah mufakat. Kena Eta teh budayakeun. musyawarah. Ya musyawarah budaya. Ulah sakaligus urang tindak batur teh. Naon main hakim sendiri. Ponis. Ulah kapan aya nu berwajib abeh teu angay-angayan. Ya. Da budaya urang mah kitu nete taraje min sakamalan untik lari mapai bukti nyusul kalungan mapai wahangan. Ciptakeun angguran daerah anu kondusif, urang carana kumaha. Aman tentrem teh buktikeun. Dina gawe. Sararea heuh. Nepi ka dewek ninggal di jem. Kan akhirnya jadi kredit. Jadi buka ke lapangan 86 cek polisi teh meuring. 86. Lain 86 lain siap digawe. Ieu mah 86 bari narima amplop. Wah, silakan. Hah? Akhirnya pan eta teh ngarusak citra teh. Padahal eta teh sebagian oknum nu kitu teh. segelintir. Nya Segelintir orang. aya deui. Aya aturan polisi rek niat hade nepi ka dituduh goreng. Niat hade tuduh goreng kumari akang. Siapa teh apa dongengna? Kumaha dongengna da pikirnya apa? Ieu teh akibat jelema dina agamana henteu tamat. Oh, semoga Dina agama teh nganu sahabat beja. Jadi hatina teh agamana teh tuturut muning. Muning teh pan dibawa ku garong teh ngiclik teh. Heeh. Ieu mah agama ajaib ieu. beja. Ajaib teh beja. Apa beja? Dumeh sok ngadengekeun meureun kiai yen Allah teh Maha Bunghar. Allah teh Maha tingali, Maha uninga, Maha welas jeung Maha asih. Pedang dipasti. Ngan dina pikiran manehna mah ngabentuk jelema Allah teh meureun. Oh, bulukanana. Bunghar loba kakayaanana. Bulukan tipu. Dina pikiranna teh nu awam. Meureun hirup teh ngan susah jeung susah. Barang sak
lain tengah puting nyiun surat. Assalamualaikum kahatur Allah anu maha welas anu maha asih. Kalau juratan lain kawas ka sesama pan dina imajinasina dina bayanganna teh ngabentuk jelema Allah teh dimitoskeun sidik lain sakamislihi saya umumnya mulai hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge hari ini dina pikiranna dibayangkeun ngabentuk nyuratan abdi percanten ya anak salira mah murah asyik sanes beja yakin dina hate salira teh ulas asyik kalayan abdi mah hati kali oh Allah teh mah hati kali abdi yakin uninga panginten kana pangabutuh abdi cing abdi tulungan artos 100.000 keur bayar listrik hatur nuhun wassalam Udin supe kana pos surat ai ku pagawe surat udah dicapatan tidak kotak surat hiji-hiji dibacaan ayo hiji deui eta surat ti Udin kahatur Allah. Nah, cek tukang surat ieu mah tinu gelo. Anungkeun we sisi jalan. Aya polisi palit di Polda. Boncengan polisi teh. Tukang wowo. Pergi ngadutut. Ayo polisi tukang heureuy duanana resep heureuy euy naon cenah kayak itu cenah aya bodas tuh bukan teh suhu nya amplop nih aya dibaca kahatur Allah barakat eta polisi jeung nu gelo pasti insok cenah euy buka euy eta polisi dina kuta 2 ade maca surat kahatur Allah subhanahu mun sigarohe eta polisi sisirian sa cenah teh Udin euy mana cenah adu ngora lain dina karunya aja euy udah duit cenah dinya naon gitu cenah karunya cara orang yang suratnya dikirimkan karunya ayah cenah 75.000 ya cenah saperbayar syukur suratan deui we kahatur Udin dik ieu duit teh aya jangan pek manfaatkeun dihanapna teh kan we Allah eta polisi tukang heureuy paling ayo cenah euy urang aturkeun ah beungeuna seuri ayo cenah oh iya cenah yo tuh cenah imah si Deden Donat lah itu tok assalamualaikum bray tadi buka bro was Udin aya polisi lah bapak aya naon cenah da bukan dengan dosa lain cenah aya katitipan surat disaha deui cenah sok baca kumaneh muhun cenah punten atuh ini teh polisi nu bari seuri iya ai dibaca teh Udin eta surat ieu duit teh lumayan Allahu Akbar abdi beuki persanten Allah teh maha nyaah geuning maha welas pasti ya Allah nuhun ya Allah kita sujud salat subuh ke 7 rakaat cacak 2 bisa dari ganjar sama 7 dibaca sok cepot duitnya 75.000 dalamun dimana dua pimahi ini jumlah yang disini tulis dari teh kalau kahatur Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah pingkeun ulah
HP duit ke polisi gening mung dugi 75.000 jadi ketempuhan butut mau ada polisi dinanya aduh ampun nulungan anjing ke dompet ampun Gusti nu agung makanya nyebutkan pingkel deui tapi kan dianggap sesama eta along tah nu matak dina agama teh jeung ilmuna kitu dicilaka ya dina Islam teu tauhid cilaka teu nepi ya matak sagala pake ulah sumogol tamatkeun cing jucung dangaran-ngaran sumogol mah geuning huwi oge kalah jadi hitut kalah jadi pokok aduh percaya kan jeung ilmu jadi ya tah begitu na mudah-mudahan citra polisi tidak ayeuna kapayun di hati masyarakat tetap abadi ya amin amin jaya sakali jaya tetap jaya sakitu ti akangnya laporan ieu euy juragan Bima geus aya raratan oh kitu akang ya hari ka itu we kali datang ka TKP oh TKP beres tempat kejadian perkara benar ayo lah doakan sing salamet tentu akan kan di perjalanan diuningakeun yen Bima teu aya teh dianget sok-sok ku hiji jalma anu dendam ka Raja Arim ka Ratu Arimi Ratu Tinggandani atuh ku kitu Raden Antarja Abimanyu nguningakeun ieu kajadian ka Raden Gatot Kaca anu kalarsan Gatot Kaca aya di negara Tinggandani dipunut ku Arimi pikeun ngajaga nagara margi di negara Tinggandani menuju teu aman ku ayana oposisi anu rek ngagubrakeun pemerintahan negara Tinggandani anu jadi pemberontak teh putrana Arimba Suwardi anu ngansik di hiji tempat alayan parang nyebar mileung ngagamu katenteman hamba rakyat negara itu kayaanana kakasih Raden Rimbana putrana Prabu Arima anu dina daget ieu Gatot Kaca nampi laporan ti Antarja kau sakina Semar oge geus satria nya diayakeun duta Sukro ting ting mijo Sukro utusan di karaton negara Kakasih Purbakesa disarangan ku Gatot Kaca oge tekantung ti sapangkeunana pasukan Garuda Ngapak anu dipimpin ku Raden Gatot Kaca ukituna Raden Rimbana anu sok pipinahan tempat di leuweung anu sok merbayak sadina luhur cadas anu ngampak jigra pengawakan jangkung gede simar dada bewasnya merostaya papakan pasoman tirban barengan nganti kasimpak suar tinakeun dingane pun bendro
beki nyeri kira kusi bibi ariwi pemalamun apa riwayatan lebih kaja nyerian kieu ya harus sakuduna jadi raja negara tinggal dari air walau dia balik jaga tempat ini enggak Aing ngepika jadi dordar jeung baraya urang pringadani. Ya da aing mah jelema diburuhan. Jaba diburuhan teh aing diancam nek di podaran heuh. oh gitu ternyata Lamun teu turut tumut kan jadi dunungan. Aing teh dibugusieun. Mungkin negara benang gunungan uing. Ayo ke diusir. Jadi tungtung nanti menuju jurang majujung gerang hidup. Hari ini balik ke ilah hiji deui. Yang mana dia balat pihak hari ini. Wah. Diancam tapi para nenek itu kecing-kecing berapa jauh ngajan begeng ulah tapi kali gotong di mana-mana aing kata napi gunungan aing benang ku pihak berwajib negara ya juga deh aing menang amnesti menang panghampura tiratu dan tadi naga yang ngobrol ke bawah yang mabok aing dia kapal sawit gituan sarwa wae lieur yang kalau lumpuleun
ka babadong ka babaturan. Daun. Uing nek protes. Oh, daun. Naon wa kitu. 3 bulan urang teh can narima gaji can kiriman ka bojo. Kumaha ieu teh? Kumaha? Oh, acan. Acan. Can cair. Can cair di dituna cek. Geus cair moal ka mana? Giro tunai. Cenah bejana mah giro. Kira 3 bulan. Nah, nungan teh masih akeunya. Teu saurang kontan sareng kira. Cenah kontan di dituna mah. Jadi moal itu raja urang teh kena bakal jadi raja negara peringkat dari. Mudah-mudahan Doakeun we kusararea. aya teh pernah kumaha teh dulungan urang ka. Sia moda teh nyaho riwayat. Tidak baca kaki saya mah. Teh bibi teh ka arimi dulungan urang teh. Oh, Kakak Dardi alo. jadi dulungan urang ka arimi teh bibi kau cok. Saya tahu cok anu sok ngiriman sayuran teh. Paman sabraina. Kalau cek kami adi. Kau cek Baru malu si ayah. malu Carlo. Karo maru cek. Eh, mau jadi korban politik lah. Ulah tapi kayaknya siapa ngomong. Kita jempling kidunya. Pacar kita jempring juga. Dek kadenge engang-engang aja. Ongko di dunia dalam rapi. Ongko dunya teh alam rame. Di Bandungan. Gusti numahagu. Di Bandungan di sini. Naon itu menikati isu Kasih kue. sangkilang rame. Sakit kue bebel-bebel. Jeung nahain nasib aing Naon nasib kumaha? meuli radio eta sangkilang weuteuh eta sugan aya nu disada hiji. Baik tetap Mangkilang diusan keneh meuli HP kabeh teu disada. Sangkirang eta nomorna geus dibagi-bagikeun ka aing ka baturan. Kabeh tuh disada. ngomong. Geus gareureuh meureun ka aing. Hayang boga TV aing teh ka meuli TV kitu cape kamari mah tapi eta sorana eueuh wae. Gamarna mah alus. Lain teh disada anjing. Siana budak. Lain TV radio teh disada siana budak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, tabrakan. Aduh. Nah, tabrakan. Bu. Nah, tengah bejaan atuh harimanya. Kawas lain yang baraya bapana dulu katabrak. Ai. Eueuh nu katabrak. Betul. Itu. Gusti di rumah sakit mautna tapi di jalan. Mau. Oh, di jalan.
Jemaah goblok. Ya di mana di kuburna jemaah. Oh, Semarang mah jauh. Jemaah. Jemaah, dia aya kene ketabrakan. Ya atuh. Hobi naon sok kurang tangan. Nu nabrakna. Tabrakan itu. Oh, truk. Aduh. Nyai bapak didinya numpak naon? Itu tabrakan. Oh, mio. Bina-bina cuy, jadi kain deh ngobrol. Sumpah, kalau dicuri-curikan. Dapat nasib berat. Ay. Dumau jadi dumau. Terbaik. Amuran doakeun bapak urang ciri campi iman Islamna. Urang da geus kitu aturan jadi tuna jeung mau teh kudu katabrak. Baik cing sabar teu mau jadi dumau. Cing sabar. Cing ditampi iman Islamna keun da bakal katuturkeun kurang oge. Doakeun sing ditempatkeun di tempat anu nikmat anjing itu amin gitu bukti parah aduh ampun Gusti doang gitu saat tinggal wah alah paman saha paman junungan urang anu kakasih Arya Purbakesa jeung saha anu sareng putra Ratu Arimi kakasih Raden Gatotkaca ngalut geuning aduh sampurasun Raden aduh buru-buru laporan di mana itu Gusti? Ya. Paman ngahaturkeun semua bagus panjenengan nyuwun ajeng sang saha tuang rai Gatotkaca ya apa dengar oke 500 semua kami hatur kakakmu sabar kasih sabar benar cari Arya Purbakesa Gatotkaca sampun dumugi dengar saing pangkona sampurasun anaki sampurasun kakak Wilujeng sumping paman nuhun kasih bagean Gatotkaca nuhun kakak aya naon paman kieu mandongkap ka dieu
Jilaran dina waktu ieu negara pinggandani anu luar biasa oge teu saeutik anu jadi korban. Wajar perjuangan ini keke heula Cing emut kewajiban dulur jeung baraya mun jauh silih tepungan lamun anggam silih tean geuring silih ubaran paeh silih rasanan mun salah saling bener saling menjahat supaya lurus kana jalan anu pikaridho ku pangeran. Paman, ieu politik paman. Sok hidup make politik tapi kudu make agama. Ulah agama dibawa kana politik. Engkena maka jadi kedok eta agama. Ngaran-ngaran reformasi teh kitu ujug manuk aya ribuanana hiber di luhur anu sakelompok misahkeun maneh hiberna tapi dihareup hiji deui eta hartina reformasi. Gawe bareng paheuyeuk-heuyeuk leungeun pantai-antai tangan ngurus negara jeung bangsa ngurus negara jeung masyarakatna ulah rek pakia-kia ulah rek pagirang-girang tampian upami kieu carana yakin ieu teh kahareup pangih jeung kahancuran anu luar biasa. Tinggali manu leutik anu teu mais teu meuleuh rakyat teu bakal katarangsara. Tuang ibu Ratu Pringgandani ngahiap ngahayu-hayu hayu bareng deui urang ngurus nagara. Keun da moal langgeng tuang ibu ayeuna jadi raja bibi hidup jadi raja dan keo ge bakal aya eureunna dangolotan. Nya jing lapang dada tarima da ieu teh yakin hidup teh meunang pangaruh ti jalma-jalma anu rek ngahaja ngacongkeun nagara anu rek ngadobakeun antara urang jeung urang. Buktina geuning ayeuna. Jelebur di ditu jelebur di dieu di tiap-tiap daerah eta. Bom nepi ka dimeletuk-meletukkeun kasep anu teu tua teu dosa kababawa cilakan.